Kirain teh yang ngedengerin teh cuman ya cuman saya aja gitu. Eh Asya Ahmad si Onon aya ka luhur. James cenah. Ngadenge seuri, heueuh. Panya teh urang hungkul. Ha nongkrong teh nama duaan di dinya mah. Eta teh nu bisa urang beurang popotoan heula. Eta teh. Heeh, jeung Onod Mang. Jadi caritana mah kieu nya. Henteu beurang batur taraweh mah. Urang jeung Onod teh ngadeun kitu we popotoan hayang neangan jurig deui. Nah, di dinya. Tah eta Salah. si ngoreng pas Urang beunang imbas. Maksudnya bulan puasa teh dicancang jurig. Oh, da meureun eta mah buka mah geus bebas. Geus apa Buka mah cenah. Wah geus buka. Jadi teu mun cai kieu emang peutingna teh bener ngadatangan eta teh. Jadi anu aya rumah, rumahnya rumah nu deket rumah Jamal oge gitu. Nah, saya teh popotoan di belakang eta teh jepret-jepret sudah bari nangtang teh bongker gitu. Wah, aku mah ada rasaeun mah emang dicangcang jurig teh pek. Bener Cuma Abang geus buka jadi iya, bong geus buka-buka. Karena tidak bisa mengekang saya, sudah buka. Ya aku kalian lagi. Pas gitu keur popotoan teh emang kapoto mah aya dina foto dina kamera ono teh emang aya. Aya jadi siga nu keur ngagajleng gitu di tukang sesukan teh emang di foto teh aya eta teh. Aya dirinya teh. Nah, teu loba ieu nya urang nyonot seseriannya biasa gitu kan. Cuman ka abi mah teu nepi ka nelor ngaganggu gitu ngan pas ngadangu di ono gitu mah. Teh naon kieu kieu. Ternyata si Aisan oge Sarua. Sarua adina ono ge nu ieu dihapus hapus hapusan tangis we ieu deui biasa deui. Berarti itu ge mau ngeganggu nya. Nya. Ku urang teu Tah diganggu teh. teuing unggal nyarita eta aing merinding keneh nepi ayeuna. Oh, ada orang euy aktorna euy. Didinya pelaku, saya kena imbas. Kayak si eta nu ningali YouTube ieu. Bukan Si ieu cenah cenah si kaganggu, ieu. cenah kieu. Urang salah imbas cenah. Iya lah 500 juta. Untung imah urang pindah mah. Berarti emang peueun tak baleun. Ini nanya Jamal minimal di mana gitu. Utuh hayang. Maleun. Jamal di mana? Maleun aing deui kan beunah. Gitu juga Jamal tuh cenah. Tapi serem daerah eta nya. Emang serem. Ya kan orangnya pernah gitu ya kan ngejual video di dinya lah. Daerah-daerah. Panya teh gitu kan nu serem teh di luar, pepek teh di lembur sarang. Serem emang di lembur sarang bawa lagi ya mitos Hulu Buntung bener. Nya. Terkenal eta si Hulu Buntung Si tukang ieu, koramil. Kuya segede nyiru gitu kan Bener, di balong. sih. Ah, emang di balong kan. Kayak siapa tuh? Kuya segede nyiru tapi Gede ieu nyiru. teh bolong sih. Si batokna teh bolong. Di balong kan baheula mah balong eta teh lega mang. Baheula pisan mah. Keung dinya. Jadi yang kaditu teh kudu make parahu we, yang mentas ka mana gitu lah, pergi cek nini gitu kan. Terus mun tadina susukan eta ge aya lauk siga mun cek mah lauk sirawing. Silayung. Dina Anu susuk di susukan. Jeung aya koi teh geuning hari. Lain koi lok emas. Heuh lok emas. Tah eta teh kitu mah. Dua, Lauk nya anu eta teh dua teh dua. Jadi mun tila teh aya orang mana menang lauk eta di dahar maot isukan. Tapi engke di nasi Tapi teh aya deui deui lauk gitu. eta teh. Oh, berarti penunggu gitu ya berarti. Nya Tah apa gitu. Tah ayeuna mah teuing eueuh. Biasana mah mun halodo panjang gitu. Aya wae. Aya dina eta teh kan aya siga baheula mah siga nyurug Nah, gitu cai di teh. balong luhur gitu. Ya. Nyurug tadi dinya ngaroya ngan orang dinya mah kan geus arapal. Jadi tara diusik eta. In endah mang lauk mah Halus, halus emang geus geus emang hayang newak we pokona mah. Entak jarang aya nu ngaruseuk ka dinya. Eh nama loba nya. Ayeuna mah da geus dibeton. Geus katena mah. Geus dibeton. Punya musuh dina batu. Menang naon. Kesembunyiina tangan sedangna Tujuh suku cabut lising. Ben kena lagi. Jadi ti dulu sampai sekarang yang satu mah itu yang pohon beringin Nah, itu masih sampai sekarang itu. Anu, cangkring ini. Cangkring sih. Buat youtuber Sarua horor mah beringin cangkring itu sarua teh. Rekomendasi Rekomendasi lah. beda beda cangkring yang cari. Oh, ini beda. cangkring. Beda. YouTuber horor bisa mau explore ke dinya. Boleh lah. Coba ya. Emang banyak pemukiman, tapi cobalah. Cuman di malam-malam tertentu mah. Nah. Soalnya malam minggu malam pun aya lagi kudu bobogohan mah ngerti ngerti. Anjing. Oh, jadi hantu oge sieun. Jadi minder we. Ngelehan gitu. Jurig dateng ngelehan. Urang teu guna. Paling mah cek cek jurig teh geus lain bagian urang. Da ieu leuwih setan ti urang. Dina poe kayak gitu cenah. Dina poe. Ya tempat urang biasa. Nepi ka jurig mah dagang korannya di dinya. Koran jelas, koran jelas. Jadi kami conge. Bisi ta bisi ta anu nyandak ieu. Nya bisi tiis gitu kan yang calik dirinya gitu kan, yang dudukan. Gitu. Jangan berpikir negatif. Bisa. Jadi dulu pernah ke situ, kalau ada yang mau ke situ hayu lah, diantar hungkul. Diantar lah. Sama saya hayu. Ikutan ah. Tapi kudu jeung orang dinya nama teh. Saya orang sana. Iya kan orang dinya. Orang dinya. Ayo lah. Da abdi mah tos pendatang ya. Untuk Tapi kalau orang jauh. Tapi emang bener sih dinya. Karena pendatang juga bisa nu. Rekomendasi banget. Kamu karena Iya. Tapi James keur itu pernah di reviewnya itu tempat eta teh. Terus error wae si kamera teh. Doni Wah. itu Doni ya. Pas nge-review eta. Cangkring. Oh, heeh. Oh, Itu cangkring. jeung Mang B, jeung Mang B B. Eta cangkring nu belah mana? Pas pengkolan. Tah nu sabenerna mah nu leuwih sanya urang gitu nya. Anu leuwih ieu mah lain cangkring anu jembatan eta. Lain anu deket susukan nya. Nya pas pengkolan eta. Lain lain. Nu deket tukangan balo kalapa terus aya kandang kandang meri. Tah, Meri abah nana. Cangkring eta Oh, sebenarnya. iya. Tapi kan enak mau suhu cangkring. Aya, Ya kan, gitu. aya. Oh, jeung anu eta nu bangunan anu bu imah nu jadi gini. Apa nu nu anu aya lapang Japati? Heeh. Tah nu kabelah dieu ka kulona sakedik. Tah eta mang jalur eta coba di dinya. Nya nya bener, tapi Misalnya bener rasana soalnya eta di dinya. orang dia pernah kan baheula teh di lebetan heuh. Kan lebetan ka cau nih. Oh, Iya, iya, tahu, tahu. loba Kan pisan. ngalang pas udah keluar itu cenah mah ya kunti gitu. Kan Di seri dinya teh. ya. Tuh Ya, kunti itu bangun kunti. Kumaha teh katuar. Itu Jadi jadi kunti katuar sih ya. Belos sebenarnya. Sama Aruk di sebelah sana. Sebelah sana mah Kunti bisa dibawa, bisa di ais. Oh, lagi mik eta mah asli. Asli tuh kuntina, kuntina bisa di ais. Siga gitu Kalau katuar. raja helm hejo gitu. Berarti ngagoj. Eh, we, wow. Jadi emang heueuh sih di dinya. Leres. Serem beda hawana teh gitu. Dulu ya pas Doni nya mang. Tangkilang Oh pas ya, deketnya. waktu kapan? Oh pernahnya mau ngobrol-ngobrol cerita gitu tentang eta ge sebelum seberapa bulan Ben tahun kemarin lah ya. Tahun kemarin 2019. ya mau di review gitu, mau di ya mau nyerita aja gitu. Dua kali Tag. Dua kali tag error terus. Dua kali tempat error terus. Tapi orang jadi hariwang balik. Nya deket Aku dinya. orang dinya aing. Punya kadang Oh bener. Bukan aing barudak aing. Waduh. Ya cek aing di Garsio. Mang gitu sih. Jauh jauh aing jauh. Harusnya harusnya eta. Muter. Jadi kamu beben begat. Iya lising. Lising teh. Tapi mah kalau eta kosan hejo mah. Aku naon kosan aja mah. Oh, serem eta mah tong. Tong carita kan. Jurig naon eta? Oh, jadi jadi-jadian. Coba lu lu nu kumang edo diurus manuk gitu. Itu ngurus manuk itu. Ngurus manuk. Di Indonesia mah mereka udah kayak nggak punya harga diri anjir. Karunya aing sok kadang karunya. Ka jurig. Tapi lamun geus nyaksian langsung masih ya. Bener sih sumpah. Tapi cenah eta ge apes jurig teh mun kitu. Nya. Kayak kita we kita mah. Kecuali nu sakti pisan gitu. Oh, nu sakti Emang pisan. aya tingkatan Emang oge. manehna heeh si tingkatan. Presidenna urangnya. Oh. Buat anu ngagerakeun benda ge eta geus sekarang hitung sakti ya. Bisa nampakeun ngawujudkeun. Kayak kita mah emang udah eksplor ge nya soan sesoan. Geus kapake mah kabur. Tapi Bari jeung can pernah nempok ieu na. Kosok kosok kosok. Padahal beurit. Kade eta sok jadi fitnah emangnya. Heuh, karunya kan Ka jurig padahal anu malam mingguan. Tapi omongin. Aduh. Pasnya ayeuna berhubung malam Selasa gitu kan nyari tanah kieu. Di Cibaduyut mah loba pisan sebenarnya. Coba mun baheula keneh emang aduh eta di pengker teh keung emang. Ngaji. Sore teh geus siga magrib ya. Ngaji ge sok bebertekan nya. Kan Tahu eta teh Ben gang belakang rumah pacar mah. Oh, Eta teh teu nu poek. Nah, itu serem oh, teu salah eta teh. Doni. Heeh. Jadinya teh sebenarnya mah ada beberapa Makhluk lah. Iya, si pas aya nu mau tanya nih si Mbak Sate sih pernah di Iya. pegatnya. Heeh. Jadi emang terus aya nu cerita baheula mah kan aya nu ngontraknya, nya tukang bakso ngontrak dinya teh terus naon namanya teh? Jadi aya bapak lain bapak-bapak aki-aki itu pakai tudung saji teh mah. Pakai pakai tudung saji Tudung didinya saji. teh. Ya, pas ditanya tanya jual Ini jadi nah belokan itu jauh hilang. Padahal kan belokan kaditu kan Ya kan. apa memang kaditu lega Kan kadi lega. jalannya cuman lurus doang gitu. Ya, letter teh lurus tapi jauh hilang gitu. Sekarang kan aya baheula mah can di benteng ya tanah. Enak kaditu rek jalan ka mana kan ka makam. Kata ya wae sih. Matak mun mitos bukan mitosnya. Nu pulang ngaji mah dulu di gang eta teh udah we sarung angkat retak. Pokokna mah nu Ambil angka 1000 gitu. nya nu tinggalin sendalna balik di jeung kolotna. Bener mah. Bener bener sekarang. Serius. Tinggalin teh hiji lain dua sebelah. Nu paling apes non pegat. Pegat, Iya, pegat mah Suwe. aman. Isuk deui itu. Isuk deui, meser deui ka Mang Ngole. Mang Ngole. Jadi cokot lebar. Cokot Bener susah lebar. eta. Teu bohong gitu bener. Padahal da emang kumaha nya da emang gitu nu di paeh dirobok pencuri gitu dihakan. Jadi nyata gitu nu loba cilaka teh kan karena orang panik, panik teh. Ya hati-hatilah, tapi usahakan jangan panik. Tuh, Iya, tah memang ABG bener. dalam ningali mah. Nya di daerah DG sebenarnya. Aya. Tah kumaha pas anu ngajieun piadu itu wing band. Nya di Di luhur. luhur. Tah kumaha. Luhur mana? Teh di dinya. Ada dua aya. Aya di siga lapang deui siga imah bisa di non Aya siga non toren. siga bekas toren lah. Cek jang toren kan ngajieun video di dinya. Ya sekedar ngobrol-ngobrol kieu, ngobrol seram. Cuman di itu teh ada sih sebenarnya tempat nu paling paling bener-bener nu maksudnya saya ngalaman gitu ya bener-bener serem, cuman ndak kalau buat diceritain masa nya Kayak baliknya kumaha. lain lain masa baiknya terlalu privasi deh. Interval, interval deh, internal. Internal. Itu sebenarnya wah eta paling serem. Di tempat eta we nya, di tempat eta mah. Tempatnya di ekstrim mang itu. Tit, anjing, tempatnya di dinya serem pisan. Maksud saya, jadi emang udah si udah berani ngeliatin ngewujudkeun terus ngaganggu mah geus puguh gitu. Ah, anu yang tidur digusur gitu pernah ya mang. Udah itu. Cuman ya enggak Mama serem eta. Hiji tempat ini hiji. Ngeri. Gitu bro. Cerita horor kita. Alah kita jangan terlalu horor, dah karena banyak yang lebih horor dari kita. Jadi rencana kita teh bikin konten horor gitu, explore explore teh jadi sempat ngedown gitu gara-gara di lembur sendiri yang lebih serem. Ini bahkan hampir ya Ya, sampai semua banyak yang sakit gitu kan udahnya teh. Ketempelan. Ya, ada yang sampai ikut juga ke rumah. Pokoknya mah jadi sempat sana kita ngedown dulu, maksudnya ngumpulin lagi mental lagi ya Mang ya. Karena kaget gitu kan udah cari-cari ke tempat mana ternyata rumah daerah rumah sendiri. Wow. Ngeri. Lebih ngeri daerah sendiri. Kumaha ya cerita tadi? Emang cak itu sih pengalaman saya mah can banyak tentang horor mah. Penasaran emang penasaran, tapi embung gitu. Balik gitu. Tapi embung jual dia ya Kayak balik gitu kan. ke dia. Ah, untung atuh. Kan jadi ajang karep ini mah. Terus sana balik ti dieu sana. Ayo dibegal ku juri. Ayo didongkapan kudu dicangkring. Waduh. Ayo didongkapan kudu di dieu. Wih, Di Lawan polisi. polisi mah geus puguh mah gitu. Tapi cenah keur kieu mah Mun teu isuk sore ge aya. dibebaskan setahun. Oh, berarti aman leasing setahun. Aman leasing. Tapi kudu positif. Amit. Mungkin segitunya video kali ini. Dan untuk video selanjutnya kalian tunggu saja. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe, dan jangan lupa nyalain juga loncengnya biar kalian tahu kalau kita update itu langsung ada notifikasi di layar HP kalian. Oke, sekian untuk kemarin ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. Peace.